Sampurasun pamirsa tepang dari Sareng Semkuring dina acara Gentra Kahuripan, hiji acara obrolan anu sanes sambarang obrolan pamirsa. Tapi obrolan patali sareng bagbagan patokan hirup anu bakal nungtun urang sadayana uninga kana jalan kasalametan. Pamirsa, Gentra Kahuripan nenget ayeuna bakal ngaguar patali sareng karya utami Gusti Allah. Hiji poko bahasan anu penting pisan kauninga ku pamirsa sadayana. Eta margina pamirsa ulah kamana-mana heula nya, teras manco Bandungan ieu obrolan kumargi di lebetna aya berkah kangge pamirsa sadayana. Pamirsa satacan urang ngabahas poko bahasan ieu hiji tembang rohani bakal kapidangkeun dina wanda kacapian anu bakal dihaleangkeun ku Teh Eci. Dipiri ku kacapi Mang Wili sareng ieu suling ieu si kasep Diki. Mangga nyangakeun judul laguna naon, Neng? Kulan Oh Gunung Golgota. Mohon haturan. Semangat nyangakeun pamirsa. Sair lagu neme nyangemkeun maut napikeun kurban karapihan ngarapikeun urang sareng pangeran. Iji kalimah anu luar biasa pamirsa.
Pamiasa di tengah-tengah urang sarena perantau sumping narasumber Pak Purnawan. Natur nuhun Pak Pur. Sami-sami. Jeung sumping nuhun kangge waktu sareng perhatosanana. Puji Gusti. Pak Pur urang kasumpingan wargi-wargi urang sajabi anu neme mirig haleuang dina Wanda Kacapi nyunung wargi urang Vera bakal ngeyeban obrolan urang dengan ayeuna obrolan urang dengan ayeuna patali sareng karya utami Allah. Mohon urang awitan we atuh lah. Mangga. Mohon abdi bade naros, Pak. Mohon mangga. Kieu anu mana sih saresna karya utami Gusti Allah teh, Pak? Mohon. Nya anu dimaksud karya utami Allah meureunnya. Mohon eta. Saresna upami urang nyemut yen sadayana urang percanten sadayana anu aya anu katingal anu teu katingal oge dipidamel ku Gusti. Amin. Kumargi kawitna teu aya naon-naon, Gusti nyiptakeun benten sareng jalmi, jalmi mah sapertos ieu ngadamel suling. Kedah aya awina. Sanes aya Gusti mah tina teu aya janten aya. Aya jalmi mah ngarobih hiji bahan janten bahan anu sanes. Ah, tapi Gusti mah tina teu aya janten aya oge. Jantan sadayana dipidamel ku Gusti, ieu mangrupikeun padamelan Gusti anu luar biasa. Amin. Tapi upami urang ningal dina Jabur 18. Urang contohna Jabur 18. Ngumutkeun Jabur 18 anu ieu nyerat Jabur kenging wahyu ti Gusti nyanggemkeun aya tiasa disanggemkeun dua mahakarya. Dua mahakarya hati Gusti. Amin. Nu agung nyaeta numutkeun ayat kahiji ieu Jabur anu di serat ku Daud dugi ka ayat ka-7 nyanggemkeun alam dunya ieu sareng sagala rupi eusina dugikeun kumargi ieu mangrupi kidung. Jabur ieu mangrupi kidung disanggemkeun hal patali sareng jagad raya ieu saurna sapertos Allah ngimahan panon poe di langit. Ayat genepna nu medal isuk-isuk lir panganten lalaki lugai ti kamar. Patengtang jeug pahlawan sejamiang. Saurna ieu mangrupi poin tiasa di aos salajengna hiji kaayaan lukisan alam dunya anu sakitu endahna di gambarkan dina ieu kidung. Janten mahakarya anu kahiji anu dipidamel ku Gusti anu mangrupi mahakarya nyaeta alam dunya ieu. Alam dunya sareng sagala eusina. Leres. Kumargi upami urang ningal ayeuna oge alam dunya sanaos jalmi tos digebrus kana dosa, tos kirang kaendahanana dibandingkeun sareng kapungkur. Kumargi direksah ku jalmi oge jaman kiwari tetep oge endah, kalebet endah. Parahyangan oge kalebet tanah anu endah sanes. Janten panginten sawahna kebonna masih keneh ngampar, gunungna masih keneh luhur gitu. Lajang langitna masih keneh biru. Tah, mahakarya anu kadua ngawitan ayat 8 dugikeun kacacap ieu dina ayat 15 ieu Jabur nya eta pangandika Gusti. Pangandika Gusti mangrupi mahakarya anu kadua. Janten upami mahakarya anu kahiji patali sareng pitempateun kangge jalmi, upami mahakarya kadua kangge panuntun jalmi dina kahirupanana anu melendang di alam raya. Janten ieu dua mahakarya utami Gusti anu dicarioskeun eces ngalangkungan ieu Jabur. Jabur 18. Janten jalmi anu dipasihan lolongkrang kahirupan kangge ngarorok alam, kangge ngawasaan alam kedah tanggal waler kumargi Gusti nyiptakeun aku ayaan anu sakitu endahna. Kangge patokan kahirupanana dituyun ngalangkungan pangandika Gusti. Supados teu sasab, supados emut urang kedah tanggal waler ka Gusti, supados urang sumembah sanes ka alam, tapi sumembah ka Gusti sanos alam sakitu endahna sanes sembahun. Anu kedah disembah, anu dipuja Gusti ku anjeun. Kumargi kitu dipasihan panuyun pangandika Gusti. Ya pangandika Gusti kangge nuyun kahirupan secara spiritual. Kumargi anu dilengkah ku urang, anu diidek ku urang nyaeta alam raya. Tapi
ulah saidek-idekna, ulah satinggal-tinggalna, umagi urang kedah tanggal waler, ieu panungtun panuyuna pangandika Gusti, ieu maha karya anu kadua. Janten Jabur 18 umumi tiasa dicenekeun, ieu patali sareng dua maha karya Gusti anu nyumponan sagala rupina. Nyendekeun, tiasa nyendekeun sadaya anu katingal, anu teu katingal oge ku urang. Kumargi Gusti sanes mung nyiptakeun alam nu katingal, anu teu katingal oge. Sorga teh acan katingal ku urang. Eta oge padamelan Gusti, maha karya anu luar biasa. Kitu kasep. Amin. Amin. Aja biti dua hal anu nembe di padar. Abdi ge ku antos nguping yen karya utami Gusti anu patalina sareng manusa nyaeta ngutus para nabi. Nah, leres itu, Pak. Mohon. Upami urang ningal pangandika Gusti, tangtos pangandika anu tadi kurang diawas dina Jabur. Sareng aya pangandika-pangandika anu sanesna kumargi urang ningal dina Perjanjian Lawas, aya anu disebat Kitab Toret. Aya anu disebat kitab-kitab nyaeta kitab-kitab syair di antawisna tadi Jabur. Kitu oge aya kitab para nabi anu sanesna. Gusti ngintun para nabi kangge ngelingan. Gusti ngintun para nabi supados nabi-nabi ieu pangitan masihan bumbeulekan, masihan tegoran, masihan piwulang ka umat Gusti supados tetep ancak dina jalan anu leres. Tapi kumargi numutkeun kasaksian pangandika Gusti, jalmi ti gebrus kana dosa. Jalmi teu wala kaya, sanaos dipapagahan, sanaos dipasihan pangandika Gusti, tetep we aya kahoyong kangge henteu nampi. Kumargi jalmi henteu cekap mung dipasihan piunjuk, henteu cekap mung dipasihan padoman, tapi nu langkung diutamikeun numutkeun pangandika Gusti nyaeta juru salamet. Margi sadayana jalmi perantos digebrus karena dosa. Kumargi kitu anu diperyogikeun, anu tiasa nyalametkeun jalmi, ngajait jalmi, ngangkat jalmi, supados jalmi henteu tetep dina kahayaan anu tilelep dina ieu talaga dosa. Tapi supados dihanjatkeun, diangkat. Tah ieu nyaeta juru salamet. Kumargi kitu numutkeun pangandika Gusti, padamelan utami Gusti anu patali sareng jalmi. Upami tadi Jabur 18 patali sareng sadayana, ieu patali sareng jalmi nyaeta padamelan utamina ngutus juru salamet. Margi juru salamet ieu nyumponan janji boh kakaruhun urang, saparantosna karuhuran urang tigebrus kana dosa, boh ka Bapa Ibrahim, saparantosna Bapa Ibrahim disaur yen ngalangkungan turunanana sadaya bangsa bakal diberkahan. Tah eta anu diserat dina Kitab Kejadian pasal 12 ayat 1 dugi ayat 3. Anu numutkeun Kitab Galata disanggemkeun anu disebatkeun turunan teh sanes turunan jalmi anu seueur, sanes putra-putra anu seueur, nu seueur tapi disebatna dina bahasa Ibrani na anu disebat turunan teh tunggal. Janten ieu anu dimaksadkeun nyaeta juru salamet, nyaeta Gusti Yesus Kristus. Janten numpang utamina numutkeun kasaksian pangandika Gusti, karya numpang utamina anu patali sareng jalmi ngutus juru salamet. Aye patali sarang sagala rupi kasaksian pangandika Gusti anu secara teologis disanggemkeun kumargi jalmi teu wala kaya. Janten anu utami sanes mung saukur Gusti nyiptakeun alam dunya, Gusti ngutus para nabi, tapi nu utami nyaeta Gusti ngutus juru salamet kitu. Leres. Gusti Yesus ngutus Gusti Allah mutus juru salamet kangge kasalametan. Margi sareana parantos hasab. Malih mah dina serat hiji Yohanes pasal kaopat, kumargi kadudeh Gusti ka sakumna jami, dugikeun ka Gusti Yesus Kristus anu diutus mangrupi kangge ngawujudkeun ka asih Gusti, jami anu parantos disanggemkeun dina hiji Yohanes pasal 4 eta ayat salapana, jalmi sareana parantos paeh kuno dosa dihirupkeun ngalangkungan
Gusti Yesus Kristus anu nyepeng sagarupi kahirupan dina ayat 10na urang anu parantos sasab disalametkeun. Lajeng dina ayat 14na nyaeta urang oge anu parantos panginten mengpar ngalawan Gusti nyaeta di sapertos kidung tadi nu diheuleangkeun nyaeta dirapihkeun deui. Ieu sadayana pada melan juru salamet. Amin. Janten nu pangutamina numutkeun kasaksian pangadi ka Gusti kangge jalmi nyaeta ngintun ngutus juru salamet. Amin. Amin. Sajabi panyumpon janji. Oge saluyu sareng hakikat Gusti nyaeta Gusti teh Maha Asih. Kumagi ka asihna masihan jalan kaluar kangge kasalametan jalmi, kangge mangampura dosa urang, ngangge ngarapihkeun deui, mun disebutkeun ngarapihkeun kawitna panginten aya hiji katesaluyuan, aya hiji pacogregan. Ngangge bahasa Indonesia mah perseteruan cenah kitu. Teh ieu dirapihkeun deui ngalangkungan lungsurna Gusti Yesus Kristus ka alam dunya janten juru salamet. Janten ieu anu utami, anu pang utamina disebutkeun karya pang utamina anu patulah patali sareng jalmi. Nah, Gusti Yesus teh tos terang gitu. Patali sareng mantena teh bakal janten kurban kanggo kasalametan umat manusia. Mohon. Yo saluyu oke okay, sareng haluang tadi sanes di Bukit Gogol tas sahurna tadi tangtos Gusti parantos terang margi tadi namanya disanggemkeun yen lungsurna Gusti Yesus Kristus ke alam dunya kangge mintonkeun kaasih Gusti ka umat manusia kangge nyumponan janji anu parantos didugikeun nyaeta janten juru salamet teh ta upami kitu tangtos Gusti Yesus kedah terang. Umumnya sanes sanes anu diutus tangtos diterang. Upami jalmi nu diutus kedah terang. Naon anu kedah janten tanggal walerna sanes diantawisna cobi urang tinggal. Diantawisna cobi urang tinggal. Kumargi seueur pisan ayat-ayat patali sareng ieu tapi urang tinggal contohna dina Markus Serat Injil Markus pasal nu ka 10 pangaoskeun ayat 45 geulis. Ayat 45. Pangaoskeun. Mohon. Markus 10 ayat 45. Mohon. Putra manusia oge kadunya teh lain hayang dikawulaan, malah rek ngawulaan jeung ngorbankeun nyawana supaya loba jelema anu salamet. Jadi sanggemkeun putra manusia salah sawios gelar Gusti Yesus Kristus ieu patali sareng hal anu diserat oge dina kitab Nabi Daniel ya putra manusia saurna lebet ka dunya sanes supados anjeunna dikawulaan tapi ngabulaan malih mah saurna janten kurban ngurbankeun nyawana tujuanana supaya loba jelema anu salamet. Janten juru salamet anjeunna tos terang yen anjeunna kedah janten kurban. Nyaeta kurbanna tangtos pupus dina kae di Palang di Bukit Golgota anu sapertos lagu anu diheuleangkeun tadi. Gitu. Janten Gusti terang paus. Coba urang tinggal deui dina Injil Yohanes. Dina Injil Yohanes pasalna nu katilu urang oge tiasa ngaos waktu sarita aya hiji imam anu nyumpingan Gusti Yesus Kristus kumargi anji imam ieu ngaraos helok margi Gusti Yesus Kristus bidamel mujijat-mujijat suur jalmi anu aludur didamangkeun malih mah anu lolong oge tiasa bunta deui anu tos pupus tiasa digugahkeun deui tah tapi anjeunna ngaraos helok nah ieu jalmi upami leres-leres ieu jalmi utusan ti Gusti tapi piwulangna egosentris, mengingatnya bahasa dulu, egosentris, musur ka diri. Tah janten ieu kabingung. Kumargi kitu imam ieu nyumpingan wengi-wengi ka Gusti Yesus Kristus. Lajeng aya obrolan di dieu yen ieu mangrupi hiji hal anu kedah dipidamel, hiji hal supados jalmi sadayana tiasa dibabarkeun deui maksana secara spiritual janten putra-putra Allah. Tah diantawisna musir oge kana kurban tadi
Cobi urang awas pasal katilu ieu pangaoskeun ayat 14 na. Ayat 14. Sumuhun. Sakumaha orayan tambaga kumusa ditanjirkeun dina tihang di gurun kesik. Nyakitu putra manusia oge kudu diangkat ka luhur. Ayat 15 na. Supaya sahabae anu percaya ka anjeunna bisa menangkan hirup langgeng. Tah, sanes. Ieu mintonkeun kajantenan kapungkur. Nuju umat Musa beruntak ka Gusti. Umat Musa henteu taat ka Gusti. Dugikeun aya musibah, aya wabah, wabah orai. Dugikeun ka jalmi upami dipacok siang wengina maot. Upami dipacok apa sesonten wengi oge maot, terus dipacok wengi enjingna maot. Tah saparantosna ieu umat jumerit. Gusti masihan wartos ka Musa damel cenah hiji orayan tina tambaga unggal jami upami ninggal yen Gusti masihan jalan keluar masihan panghampura dosa ninggal kana gambaran eta janten tiasa damang anu dipacok janten tiasa damang teu janten maot. Tapi ia dijantankan hiji gambaran ku Gusti Yesus Kristus oge saurna sapertos Musa mancerkeun dina tihang ieu orayan tambaga di gurun kesik saurna putra manusia oge kudu diangkat ka luhur ieu salib. Kumaha kita acana kajantenan teu acan disanggamkeun salib tetapi disanggamkeunana diangkat di luhur nya eta putra manusia ditentang kana dina kai dipalang. Tujuanana ayat 15 supaya sahabat anu percaya ka anjeunna bisa menang hirup langgeng. Janten Gusti Yesus terang pawas. Ditebihnakeun tos dicarioskeun. Pangwaler ka imam oge eces jelas yen Gusti Yesus Kristus nyamikeun diri sapertos kasalametan anu pangampura dosa anu kaalaman ku umat Musa di gurun kesik. Ieu mangrupi kangge sakumna jalmi. Anjeunna dipentang dina kai dipalang, unggal jalmi anu percanten ka anjeunna saurna nampi kehirupan anu langgeng panghampura dosa janten Gusti terang paos tangtos terang sanes nanti dilelebah tapi leres-leres terang paos kumargi anjeuna diutus kangge juru selamat janten kedah terang aya patrosan nu ngaganjel papur panasaran hoyong ditaroskeun tadi papur nyangkeun yen karya utami Gusti Allah nya eta ngutus sang juru selamat di salmasi Yesus Kristus kangge ngakurkeun urang sadayana. Ya patrosna patali sareng nabi-nabi bapur. Upami Gusti Yesus karya agung utami Allah diutus ke alam dunia. Ya kumaha patalina sareng nabi-nabi nu diutus di jaman kapungkur gitu tah. Nah ya tante kalau betul utami gitu bapur. Patrosna saya salesna ngutus nabi-nabi tangtos ieu rarancang Gusti pada melan Gusti anu kalau betul utami. Tapi juru selamat nupang utamina. Nabi-nabi tangtos aya tugasna aya tanggal walerna anu kahiji tangtos ngemutan umat waktu sarita supados umat sadayana boh umat anu kawitna dituyun ti jaman Musa sareng salajengna saparantos tangga wujud janten karajaan. Jalmi-jalmi ieu kedah tumut taat kana toret tumut taat kana piunjuk-piunjuk Gusti kana sagrupi patokan-patokan anu ditangtoskeun ku Gusti tapi sering jalmi henteu taat henteu satia malih mamengpar dugikeun ka henteu percanten ka Gusti sumembah ka sesembahan-sesembahan anu sanes janten ku para nabi ditegor janten tanggal waler kahiji nabi diutus kangge negor ngemutan sajabi ngemutan masihan janji di antawis janji-janji anu didugikeun ku para nabi patali sareng nya eta panghampura patali sareng engke na aya jaman anu langkung sae tah eta jaman anu langkung sae mangrupi janji-janji ieu cumpon dina waktos engke Gusti Yesus lungsur kadua kali kajabi janji kangge pilungsureun Gusti Yesus anu kahiji anu parantos dicumponan ku dina waktos Gusti Yesus dibabarkeun janten juru salamet teh
Tapi oke, engke hiji waktu Gusti Yesus bakal lungsur deui kangge kadua kalina, bakal jeneng janten raja, janten jeneng bakal hakim, janten hakim. Ieu tos diseriuskeun ku nabi-nabi, janten para nabi tiasa di bagi panginten tanggal walerna ka hiji kangge ngemutan umat supaya tumut taat kana papatok papagon Gusti. Kadua supaya aranjeuna tarobat. Lajeng aya janji patali sareng jaman anu langkung endah pilungsuran Gusti Yesus Kristus anu dua babak kalungsuran kahiji kalungsuran anu kadua janten ieu tanggal waler para nabi tugas para nabi tumpang tini malihma ieu nabi-nabi anu nyarioskeun janjina Gusti Yesus anu nyumponanana kitu mohon janten nabi-nabi anu ngabewarakeun patali sareng janji pangeran nya Gusti Yesus anu nyumponan leres di antawisna kitu sajabi oge negor ngemutan ngelingan supaya aranjeuna tobat nyayagikeun diri kangge nyambat nyambut pisumpingan dari Gusti Yesus amin amin kita rupina anu disanggemkeun dina hiji Korintus 15 nya yen maotna gugahna jumenengna deui ieu sapuk sareng anu dijanjikeun ku para nabi ngalangkungan leres pisan. Hatur nuhun Pak Pur. Rupina palawargi tina obrolan urang dengan ayeuna urang tiasa nyindakeun yen urang dipaparin pangartosan enggal yen memang sadaya nu aya di alam dunia ieu memang karya Allah, karya agung Allah. Sagala rupi nu kumelenang ieu teu aya nu ngadantenkeun kecuali mantan anu ngajantenkeun. Tapi nyonong karya agung anu utami anu ku urang kauningan tina obrolan ieu. Sajabi Gusti ngutus pangandika nya mapain pangandika maparin nabi-nabi tetapi ngutus sang juru selamat. Amin. Ya, saresna ya Patro Santi Abdi kunaon Gusti ngutus sang juru selamat ieu ya, rupina sakedik abdi teh saninggal kumargi ngalangkungan pangutusan ieu ya, Gusti hoyong mulihkeun deui hubungan anu sareng sareng anu dihaleangkeun. Teu ieu bewara anu luar biasa Pak Pur. Hatur nuhun pisan Pak Pur. Sami-sami. Tak itu pamirsa obrolan urang dengan ayeuna geningan aduh sakitu mundelna urang janten terang sajabi urang helok karena sagel rupi hal ciptaan Allah nu aya di alam dunya urang kedah helok yen Gusti Allah anu parantos uninga manusia geubis kana dosa Gusti ngutus sang juru selamat ieu karya utami Allah anu dipintonkeun ka urang dina kitab suci anu kaguar tina obrolan dengan ayeuna. Pamirsa upami nyonong patarosan patali sareng paguneman atau napi obrolan dengan ayeuna ulahang ham kintunkeun we pamirsa patarosan ngalangkungan alamat anu aya di layar kaca pamirsa sadayana. Papur urang ngadoa atuhnya urang muji syukur ka pangeran urang ogi ngadoakeun kangge wargi-wargi urang sami-sami ngabandungan pamugi urang sadayana tiasa ngalanyepan ieu nya bebeneran anu luar biasa yen nyonong karya agung Allah nu kedah kurang dilanyepan mangga urang sami-sami ngadoa. Hatur ibu nuhun pisan Gusti wirehna abdi sadayana anu memang salami ieu helok kana sagala rupi hal ciptaan Gusti aya hal anu melangkung pikahelokeun wirehna Gusti ngutus sang juru selamat kangge ngakurkeun abdi sadayana sareng Gusti kangge ngalereskeun di hubungan anu pabentar sareng Gusti nuhun Gusti ieu karya agung Gusti anu dipintonkeun ngalangkungan Yesus Kristus anu mijalma janten manusia nuhun mugia Gusti ngaberkahan abdi-abdi sadayana abdi oge ngadoa kangge wargi-wargi anu sami-sami ngabandungan anu jumayunan masalah persoalan pergumulan ekonomi sakit panyakit anu ngarajang kehidupan aranjeuna pamugi Gusti kersang ngalayat aranjeuna sareng maparing pitulung. Hatur nuhun Gusti hatur nuhun panerasan pangdoa disambat sanesuhunkeun di lebet asmana Almasih Yesus Kristus. Amin. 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 Hatur nuhun Pak Pur, hatur nuhun Vera, Teci, Diki, sareng Pak Willy, sami-sami ngaberkahan.